Mat, Naon? naik komplain tah saya. Komplain naon, Heeh, ieu tadi meuli Indomie geus soek ieu mah, Mat. Nah, geus soek ieu. Heeh, ih karitu Indomie teh. Makanya budak saya teh nyen Indomie. Oh. Heeh, tadi teh aya sajam meureun ti dieu abi nyen mie dol kitu soek tinggal segala urut beurit eta mah. Beurit. Heeh. Nah, da eueuh beurit di dieu mah. Eh, nu namina warung pasti aya wae jang. Oh. Beurit. Nya wios atuh gentoskeun. Heula jeung masalah gentos kituna, Mamat lamun kieu wae mah atuh kumaha atuh. Makana nu ayeuna mah tos milarian anu nyata we, Mat. Nuhun. Lebar warung daripada ayeuna Mamat konten wae. Da Mamat tadi fokus ngonten. Mending lamun geus puguh mah ieu we dagang jual icalan nih oke. Nuhun nya punten teu ka ieu mah da atuh namina ge sato mun teu terang. Sanes kena sato, masa teh cek atuh cobi di parios bilih aya ke ieu kumaha-kumaha tong simpen we di ditu kan abdi na tinggal ngadamel tadi kan ti Mamat nyalira ti panangan Nya ti Mamat. Abi. Nya atuh. Nya teh Nah atuh lain tadi dicek heula sampe angkat mah. Mohon, ya kan ari nu namina ngagaleuh mah kan tos percanten kan nu ical atuh angkat ka bumi ku abi teh. Ah simpen heula abi teh hayang ieu heula. Mohon atuh. Tinggal kieu. Nya punten atuh da nya abi oge nya maksud teh abi memang teu fokus tapi nya punten lah insyaallah. Nya sanesna naon kumaha lamun misalkan ninggang ieu sok misalkan kieu abdi anu icalan Mamat anu ngagaleuh kumaha sok karaosna. Nya. Nya atuh mah nya murangkali di pasihan tilas beurit. Nya tapi pan teu acan direbus teu acan. Nya muhun misalkan teka ku abi teka teka tinggal ieu brewek langsung sok kumaha. Nya. Heeh, gitu loh Mamat teh kumaha sok kieu-kieu wae ah. Kade Mamat tah lain parios nu sanesna geura. Oh, da abi sanes sakali dua kali ngawarung teh sanes ayeuna-ayeuna. Sabaraha tahun Mamat? Abi ti 2013 ngawarung. Komo 2013 lah tuh Kang Mamat kedahna uninga atuh tinu kumaha penempatanana jadi rubah teh kan aya naon aya naon. Gitu. Lebar Mamat tos lah pokona mah ayeuna mah nu nyata weh. Milarian artis mah atuh ngonten-ngonten wae atuh. Nuhun nya da ngonten mah sanes fokus abi teh sambilan we daripada cicing ngamangpaatkeun waktu Nya gitu. Leres cuman jadi acak-acakan ya. Kanu barang sok. Mamat hoyong upami dikomplain ku konsumen. Nya ali mah tuh.